Salajengna paya juzu istiqbaluhu wastid baruhu na'am al kafiroh allati fi batniha janinun muslimun. Ngan lamun teamah istri kafir nya, istri kafir ngan eta istri nate awewe atunya hararese eta awewe nate hamil nya, awewe nate keur hamil tah geus aya janinan, geus aya naonan teh, geus aya budakan di jero, tah maka eta mah madep nate nukangan kiblat nya. Jadi anu-anu hamil bari ari awewe namah kafir tapi budak namah da can boga dosa nya, dianggapna Islam muslim, maka si mayit awewe na nukangan kiblat supaya naon, supaya budak anu di jero nyang hareup ka kiblat nya. Kan urang masuk sieun nya lamun anu dikuburna teh anu naon eung, anu keur hamil, sabab sok ningali dina film-film sok jadi naon, sok jadi kunti nya, dobol tonggongna lah eta mah film ya. Tah nuker hamil bari anakna Islam maka eta mah nukangan ka kiblat, si eta istri nu hamilna teh supaya naon, supaya budakna madep ka kiblat. Kan ari nu normal mah budak teh kumaha eung kali itu malikna, nungirnya budak mah nya, kajaba anu geus ulin di jerona bareng kukuiran, tos eta mah. Liyakuna aljaninu mustaqbilal kiblati, supaya eta janin teh madep ka kiblat. Lianna wajhal janini, karena saestuna beungeutna janin, ari janin teh naon eung, orok anu aya di jero. Lamun di sato mahanalam nya, ngan ari di jelema mah janin ulahanalam. Sabab beungeut atawa raraina janin teh ila zuhri ummihi nya. Jadi bertolak belakang jeung naon jeung indungna malikna teh. Watud panu hadzihil mar'atu baina maqabiril muslimin wal kufari. Saleresna ieu teh di urang mah henteu berlaku nya. Sabab di urang mah teu aya pakuburan kafir ya, sadayana oge pakuburan jalma Islam di pemakaman umum di astana gede, sok make gede nya, pedah lobaan meureunnya di dinya na, teu aya mayit anu kafir. Fa illam tunfakh fihi ruh lam yajib al istidbaru fi ummihi li annahu la yajibu istiqbaluhu hina idin. Ngan lamun teh mah budakna can nepi kana pihirupeun lah kakarege 4 bulan, ari 4 bulan mah can naon eung perbatasannya, perbatasan ditiupkeunana ruh nya 3 bulan atau amih yakin nya, ah eta mah henteu kudu cenah. Ngan istiqbaluhu aula, ngan tetep dipadepkeun ka kiblat eta leuwih utama. Fa in rujiat, maka lamun mah kaarep-arep naon hayatuhu hirupna itu janin, ngan lamun tea mah ari mamah namah maot nya, posisi budak teh geus rek pilahireun 8 bulan atawa 8 bulan anu galibna nya. Cek dokter ieu budak teh hirup nya, nepi kakeun ayeuna mah aya alatna ning anu naon anu garis-garis nu kikieun teh teu apal ngaranna pihirupeun ka arep-arep tah ngan kolot nawe maotnya tah, maka eta mah lam yajuz dapnuhu ma'aha, maka eta si janin ulah milu dikubur jeung indungna. Kaciri dina beuteung teh usik-usikan nya hirup nya, teu kudu ku dokter oge. Ngan mamahna geus maot, naha kubur ulah ieu jeung budak-budakna pedah di jero. Tah lam yajuz dapnuhu, eta mah ulah milu dikubur jeung indungna. Kumaha atuh pan hese ngaluarkeunana ge? Da mayit mangis teu bisa bebetennya, nu hirup makan lamun rek ngaluarkeun orok teh kumaha, sok betenkeun
ari nu maot kumaha ngabeten keunana nya. Piraku dipaksa diurut madahara rese. Tah. Kumaha waleranana bal yajibu sakku jauh pihak. Bal yajibu balik ta wajib naon sakku jauh pihak ngabelah jero beuteungna nya. Jero beuteungna dibelah. Wa ikhrajuhu minhu jeung ngaluarkeunana itu janin. Berarti naon dikiretnya lamun jaman ayeuna mah ngantang tuna oge ari di kampung mah moal tak bisa nya ngiret teh kudu dibawa ka mana eung nya ka rumah sakit minimalna nya di bidan sok ngiret bidan sok lamun aya alatna mah urang nya. Tah jadi lamun budakna masih ka arep-arep hirup mah budakna kudu dikaluarkeun heula dibelah we dikiretnya. Wajib eta teh hukumna eung sabab lamun teh mah rarese ngiret teh kalah ka naon milaraan ka mayit komo urang meureun dora ka ngubur anu naon eung ngubur nu hirup ta belah wa ikhrajuhu teras dikaluarkeun eta janin teh minhu tina itu jero beuteung. Indungna mah bade anu kafir jiga nu tadi atawa anu Islam termasuk urang-urang oge nyalamun geus 8 bulan ek tega moal eung. Tuluy naon aya budak anu ka arep-arep hirup eta teh wajib dikaluarkeun budakna ngan biasana mah kan ari janin hirup orok hirup di jero mamahna maot teh eta teh jarang ya sabab lamun mamahna maot otomatis nu di jero nage ngiring maot ngan lamun teh mah aya nya ieu mah lamun teh mah aya ari mamahna mah geus maot ngan orokna masih kene hirup nya katingali hirup di arep-arep hirupna teh lah ieu mah pihirupeun tuh tingali gera tetejehna ge sukuna sok aya ning tapakna nya tapak suku ka hareup teh ningali dina testi-testi mah naon teh testi teh pembuktian. Maka eta mah wajib dikaluarkeun walau muslimatan jeung sanajan bukti itu indungna teh awewe anu Islam. Jadi indungna mah rek Islam rek kafir tuluy maot kari-kari di jero beuteungna aya keneh orok bari ka arep-arep hirupna bahkan jelas maka eta orok kudu dikaluarkeun heula. Titik. Lamun aya nu ngaluarkeunana eta oge nya. Da ari di urang mah pira kureku bedognya. Engke hese nutupanana deui kan di dieu teh aya sababaraha lapis kulit hiji, kulit dua, kulit tilu gitu. Kakara nepi kana naon ngaranna teh lain kadut kadut mah wadah dahareun eta paranti orok naon ngaranna jadi poho deui eta we lah aya ning balon orok naon ngaranna teh euy nah bungkus nya eta lah tos beres eta masalah ngubur mayitnya dina praktekna.